Semoga kanggo salajengna urang haturkeun ku mangrupikeun bubuka lagu untuk mencintai pananti adat biasa pantos janten ilaha. Etang-etang intunan ka pangresak Bapak Miwah Ibu Hajat, kasadaya utami kanggo ka pangantin, kasadaya wargi-wargi anu sami hadir, kayan implik-implikna nyangakeun hiburan ti Ismaya. Mudah-mudahan tiasa mangpaat kanggo urang sadaya. Haleang ti dua ibu juru kawih nyangakeun kumarupikeun bubuka lagu Kembang Gadung. Wilujeng wengi, wilujeng nonton, wilujeng hiburan. Ismaya Group ngawitan ngahibur nyangakeun. Alamat di babakan Ciawi Lawa. Ngintunan ka Bapak Hajat sakaluargi. Oge teu hilap ngintunan ka kapanganten. Ngintunan ka pemerintahan desa. Oge ka keluarga besar Gibas nyanggakeun. Ismaya gawe bareng Putri Ayu video shooting dia. Cik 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 paha bageur sora. Kayang aku au au neda widi mahasuci Bapak Ibu Hajat. Donongan Siliwangi neda jembar gani hampurana urang wanasaraya mari pak kades aya ros ti Gusti Nu Maha Suci ti Gusti Nu Maha Suci ma nedarah ma neda di api ngadi jaring neda di api ngadi jaring sedang kepada karuhun nyangakan ya pak
pager pang bakti bisa wesi sadanya tirambangan nesunga kurang mana saraya kembang gadung tapi hatur keningalan sawasi yawi muka dadi damadama hari eta warga seni warga seni hiburan